Rahasia Allah soal iman mah hese jasa. Nu mantak eta lain lalagaan ketika berbaring Kangjeng Nabi aya di belah katuhu Abu Jahal belah kenca. Mang cek Kangjeng Nabi. Naon lo? Nu penting emam maca syahadat, percaya ke Allah, percaya ke abdi sebagai Rasul Allah, geus ku abdi dijamin di akhirat. Abdi teh alo emang diangkat jadi Rasul sok geura maca dua kalimat syahadat ditungtun ku abdi. Endek Abu Jahal Abu Talib dan endek ditoel ku Abu Jahal. Macem-macem. Ulah sok sembarangan sok syahadat syahadat gengsi atuh. Henteu deui. Toel deui ku Kangjeng Mang. Coba syahadat bae abdi nu tanggung jawab sebagai Allah di akhirat geus ka Gusti Allah. Ulah aya kukumaha geus abdi siap tandang di akhirat. Allah teh kumaha abdi jang mang mah. Endek maca dua kalimat syahadat. Cek Abu Jahal. Sembarangan sok syahadat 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 na bae. 3 kali kitu. Hos pae. Kangjeng Nabi nyegruk ceurik, lain jeung ceurikan naon teu iman. Tegor ku Gusti Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Hei Muhammad, innaka la tahdi, anjeun teu bisa mere hidayah. Innaka la tahdi man ahbabta, ka mamang anjeun Abu Thalib. Anu ka anjeun dipake ka cinta, walakinnallaha yahdi man yasha, tapi Allah nu mere hidayah. Tinggalkeun. Kangjeng Nabi bari loyoh ninggalkeun, pepegatan ti kuari jeung di akhirat terus. Merenung Kangjeng Nabi kieu nu ngurusan, nu jadi kalang dada, anu pohara jasa cintaeunana, hanjak teu iman. Cek Gusti Allah ulah deui kakarak mamang. Tuh anak Nabi, anak Nabi Nuh Kanan, darah daging. Wayah teu dibere hidayah mah henteu bae. Wayah teu dibere hidayah mah henteu bae. Ulah deui kakarak mamang, kakarak Kangjeng Nabi reda. Oh jahe. Geus teu bodoh. Nah ieu turun ayat ieu teh gara-gara mangna Abu Thalib. Abu Thalib teh luar biasa jadi kalang dada Kangjeng Nabi, tapi nyana nyegah. Ai iman mah ulah ka Muhammad coba eta. Cek Abu Thalib ai digalakan ulah Muhammad, dihina ulah eta Muhammad teh, dinyenyeri ulah eta Muhammad alo aing teh, tapi sia iman mah ka Muhammad ulah deui. Jo. Eta kos kitu eta Abu Thalib eta. Iman mah ulah, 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 ulah. Dengekeun mah ku sia teu nanaon caritaan Muhammad nu aneh-aneh. Ku sia perhatikan mah teu nanaon, tapi aya dituturkeun mah ulah. Cek Abu Thalib, Masya Allah, mahal jasa hidayah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum man yastami'u ilaika wa ja'alna 'ala qulubihim akinnah وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. الله. Allahu a'lamu bimuradi wa minhum lan iku tetep setengah saking kupar Mekah mayastami wa tayu kang ngarungu ya manilaika maring sira Muhammad idza qara'ta tatkala maca sira wa ja'alna lan andadakeun ingsun agung ala qulubihim ing atase pirang-pirang atine kupar Mekah akinatan ing pirang-pirang tutup-tutup aktiyatan tegese pirang-pirang tutup-tutup alla yafqahu saking enda ora ana maham ya kupar Mekahu ing Quran. Yafqahul Quran tegese ora ana yafhamu tegese ora ana maham ya kupar Mekah Al-Quran ing Quran wa bi adzanihim wa lan ing dalam pirang-pirang telingane ya kupar Mekah wa qara ing tuli atawa ing sumbatan atawa ing tutup kene tuli somaman tegese pirang tuli wala yasma'unahu wa kawarana ngarungu ya kupar Mekah ing Quran sima qabulin kalawan ngarungu narima wa iyarau kula ayatin la yu'minu lan lamun ningali ya kupar Mekah ing saban-saban ayat maka ora ningali ya kupar Mekah orang imankeun ya kupar Mekah biya kalawan ayat. Hatta idza ja'uka malah tatkala teka ya kupar Mekah ka ing sira yujadilunaka maka yujadilunaka hale maduan ya kupar Mekah kabeh ka ing sira ya gulu maka ngucap sapa alladzina kafaru wong akeh kang pada kupur ya alladzina kabeh in ora nama tegese ora nana hadza apa hadza iki Al-Qur'anu illa angin azatirul awalin angin iku pirang-pirang dongeng-dongeng kang awal kabeh caritaan-caritaan kang awal kabeh akadzibul awalin tegese pirang-pirang caritaan bohong kang awal kabeh kal adhahi kaya pirang-pirang gugumuyu kaya pirang-pirang pigumuyun wala ajib lan pirang-pirang pikaheran jamu usturatin utiaku jamal lapan ustura bidomi kalawan dendemakeun wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu wa yuhlikuna illa anfusahum wa yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Wallahu a'lam muradi wa hum lan utaya kupar Mekah yanauna iku nyeregah ya kupar Mekah kabeh sing manusia nu saking itiba'in nabi tegese nganuti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yanauna lan ngadoh ya kupar Mekah kabeh tabaduna tegese ngadoh ya kupar Mekah kabeh nu saking nabi bala yu'minu nabi maka orang iman kana kupar Mekah kabeh bi kalawan Kangjeng Nabi wakila lan den ucapakeun bala apa nuzilat dan turunkeun ya ayat bi Abi Thalib ing dalam ki Abi Thalib kana kangane ya Abi Thalib yanha iku nyegah ya Abi Thalib an azahu saking milaraan ing Kangjeng Nabi tapi wala yu'minu bihi lan orang imankeun ya Abi Thalib bi kalawan Kangjeng Nabi wa in lan wa yuhlikuna lan oranana tegese oranana yuhlikuna ngarusak ya kupar Mekah kabeh binayanu kalawan ngadoh saking Kangjeng Nabi ila anfusahum angin pirang-pirang awake kupar Mekah li anna dararahu alaihim kana satuane kamadaratan ihlak iku tetep ing atase kupar Mekah wa ma yanshuruna lan ora weruh ya kupar Mekah kabeh bidzalika kalawan mangkono-mangkono doror bidzalika kalawan mangkono-mangkono doror. Dek nyaritakeun kelanjutan tentang kufar-kufar Mekah nu teu iman ka Allah, teu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Percayaeun ka Al-Qur'an sebagai mukjizat. Tapi sanajan teu percaya nyana ka Al-Qur'an tetep bae orang Arab eta adalah orang-orang cendekiawan, ahli fikir, ahli syair, ahli bahasa, ahli akademi. Bahasana luar biasa Arab teh istimewa diakui sehingga ayalah pasar paranti kontes bahasa. Ayalah pasar paranti kontes syiiran, pahebat-hebat syiiran. Cek urang mah kuari mah kitu musabakoh. Musabakoh syiiran, musabakoh bahasa, tah eta teh di Arab kos kitu. Jadi jelema bararodo urang Arab nu ngaran Abu Jahal teh pinter. Nu ngaran Abu Sufyan teh pinter. Nu ngaran-ngaran tokoh-tokoh Quraisy lain letik-letik pemikiran anak istimewa teteh. Nu mantak diagung-agung ge ku pinter. Jan nu bodoh mah tilok anu diagung-agung. Pinter teteh. Jadi sangkilang Kangjeng Nabi diangkat jadi rasul nyanana teu percaya ka Kangjeng Rasul. Sanajan Al-Qur'an ieu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi sebagai mukjizat nyana teu percaya ate leutikna mah ajib. Nyana ge sok ngadengekeun eta Quran hebat sebenarnya mah eta. Jadi cak nyana teh ji lamun ditilik-tilik memang hese cenah cak ada eta nyieun kos Quran mah. Nyana sakitu palalinterna ahli bahasa, ahli tata bahasa. Oh, luar biasa karena bahasa teh. Tapi nyana begitu ngadenge Al-Qur'an mah tercengang di hareupeun kaagel nyana. Yah, buatan sia. Yah, tambah kitab naon. Tapi nyana keur ngarenung mah di imah kararieu bae. Bagus sebenarnya. Quran pohara eta Quran. Ih, lamun didengekeun ku jana atuh apa bae. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ngeunaheun tungtungna teh akur. Wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kazzabat samud bi tawaha idzim ba'atsa asqaha. Cek Abu Jahal eta bisaan hak kabeh. Hak kabeh bisa eta Muhammad cek lalakona eta. Ji. Jana ngomong di imah mah lain lalagaan hese eta cek jana kos kitu eta. Ih, mantak ditangtangan ku Kangjeng Nabi coba. Ayo tah okos ieu bae lah kos alam taro coba. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil. Lam kabeh. Aing bisa cek anak mim kabeh. Mim kabeh jeung lam lah aing mah bisa. Coba cek Kangjeng Nabi. Al-fil artina gajah. Wa ma huwa al-fil? Naon eta gajah? In huwa illa khurtumut tawil. Gajah mah lain naon kecuali binatang nu tulalena panjang. Hai terus kecek Kangjeng Nabi. Geus aing sakitu doang bisa lah. Lumayan sakitu ge Abu Jahal aya we ka bisa. Urang mah moal bisa atuh. Mun ditita jasar jago atuh Abu Jahal ge bisa. Al-fil ma huwa al-fil in huwa illa khurtumut tawil. Sakitu mah lumayan tah Abu Jahal. Cek Kangjeng Nabi, ai maksudna naon atuh eta maksudna naon ka dituna. Henteu mah nyaritakeun gajah bae cek. Aya bae eta Abu Jahal. Jadi okos nu gagah tapi sakapeung mah urang kos nu bodo, sakapeung mah pikaseurieun. Eta Abu Jahal. Emang jawara mah kos kitu. Jawara. Eta Abu Jahal. Ngaromong nyana di tempat perkumpulan manehanana hiji Abu Sufyan, dua Abu Jahal, tilu Walid bin Mughirah, opat Nador bin Haris, lima Utsbah, genep Syaibah, Eta Utsbah bin Rubaiyah Syabiah non gitu Syaibah bin Rubaiyah, Umayyah 7, Umayyah bin Khalaf 8, Ki Haris bin Amir. Karumpul eta tokoh-tokoh musyrik kafir anu dek ngaharubiru ka Kangjeng Nabi, anu paling nentang ka Kangjeng Nabi. Nyana ngarobrol tah nu dalapan nu sok ngadengekeun nyana ka Al-Qur'an. Engke nyana ngarobrol bareng nyana ngobrol teh dina obrolanna kieu ye tas ngadenge Quran teh ngomong ka Ki Nador, iya Aba Kutaibah ma yaqulu Muhammad, naon sih eta nu sok dibaca-baca ku Muhammad, naon eta ma adri ma yaqulu. Cak jana ieu teh naon naon teh nu sok diomongkeun ku Muhammad mah eta mah ngan sakadarnya nama kunyam kenyom biwir biwir kunyam kenyom nya nama ngan saukur dongeng-dongeng nu baraheula. Jaki itu Muhammad mah ku aing didengekeunana dongeng nu baraheula kumaha nya nama teh mah kitabna teh sok ngadongengkeun Adam, ngadongengkeun Idris, ngadongengkeun Nuh, ngadongengkeun Sulaiman, Daud, Isa, Musa kabeh. Jadi jelema-jelema nu baraheula nabi-nabi teh didongengkeun tak kunyana. Jakos itu nama kitabna. Tapi nyana eta bisa kos itu nang di mana? Aing puyeng nya nyana teh. Di mana meureun teh Muhammad sanu ngabejaan nya. Atuh eta pan maksudnya caritaan-caritaan nu baheula urang ge pan dina Taurat dina Injil dibaca ku urang. Ya teu sabaraha pan eta mu aya kabeh. Ti mimiti kajadian manusia Adamna Hawana kabeh eta nyana saat anu ngabejaan. Ge bingung bu. Itu bisaan kitu teh Muhammad budak kamari ieu. Heran aing mah. Jangan dahar uyahna mah heulaan urangnya. Sok juga uya-uya. Atuh teh jalan ngarobrol bae kos kitu tah. Jol be Abu Jahal ulah sok loba omong ke sia iman deui ka ditu aing eueuh batur. Sia sok tararomong kos kararitu bae geus itu percaya tuh percaya. Ulah sok haju diperdalem diperdalem. Aing ge pugu puyeng cak Abu Jahal. Aing ge sok ngadengekeun tah Quran. Sebenarnya bagus eta. Atuh hiji bahasana tertata rapi, kadua maknana jaku bagus teh. Katuh geus bubar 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 cak Abu Jahal. Iman sia aing bloon sia. Geus bubar ke urang kumpul deui geus. Ke bola lubar ke ngadengekeun deui. Bagus cak geuna. Amma yatasaalun anin naba'il azim hum fihi mukhtalifun kalla saya'lamun thumma kalla saya'lamun alam naj'alil arda mihadan wal jibala autada wa khalaqnakum azwajan wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-laila libasan wa ja'alna an-nahara ma'asha. Cak Abu Jahal bagus. Bagus amma yatasaalun. Tina naon engke jelema nararanya anin nabail azim, naranya engke tentang berita-berita nu agung. Allazi hum fihi mukhtalifun, engke perbedaan-perbedaan perbedaan tina pertanyaan tersebut. Kalla ulah kitu ke sayalamun bakal nyaraho ge jelema. Summa kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada. Aju nyara tas ngadengekeun teh ngarobrol deui aing tadi tas ngadengekeun. Aju bagus jasa. Ku ge katalar keneh cek kena sapotong-sapotong bae mah. Tah ku bagus teh. Ai brak si Abu Sufyan ge sarua. Aing tas ngadengekeun. Naon? Sia ngadengekeun naon? Aing ngadengekeun ieu tah. Wan nazi'ati gharqa wan nasitati nashta was sabihati sabha fas sabiqati sabqa fal mudabbirati amra. Ngeunaheun eta ku bagus. Nyaritakeun naon eta malaikat pantama nyaritakeun malaikat. Menyatakan malaikat nazi'ati gharqa. Woi malaikat-malaikat anu sarem. Sabihati samhanu cara repet lempatna lempangna. Sabiqati sabqa terus pan mudabbirat nyaritakeun malaikat. Heuh eta Muhammad bisa kitunya. Heuh jol benador aing eta geus ngadengekeun. Ngadengekeun naon tuh? Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkar fatanfa'ahu dzikra. Terus bae. Jabaragus dia eta Muhammad. Gas bubar. Cek Abu Jahal tuh sok diperdalam dan dalam kos kitu mah tuh. Sia ke ariman deui. Ulah awas, janji setia, urang ulah iman ka Muhammad nya. Ah siap, sakabehan teh. Tapi kan Quran mah bagus, bagus mah bagus bae. Jadi jadi ge sarua ka Al-Quran teh tah, jadi ge atuh jelema pinter sih dibandingkeun jeung urang ketos nu teu nyaho nanaon mah tuh. Pinter. Masya Allah. Kayak ngarobrol deui, tah kitu bae tah memang teh. Nu tadi dicaritakeun teh. Ijtama Abu Sufyan, Abu Jahal, Walid bin Mughirah, Nadhr bin Haris, Utbah, Syaibah, kabeh, Umayyah bin Khalaf, Haris bin Amir, kabeh yastami'unal Qur'an, ngadarangekeun ka Al-Qur'an. Ngadengekeun ge eta nyana tercengang. Je, eta berita-beritana nyana nang di mana? Ai diangkat jadi rasul, kedatangan malaikat mainnya potongan Muhammad. Ndek ge ka urang malaikat datang na mere wahyu. Atuh pan aing mah nu teu nyaon ka Abu Jahal. Abu Jahal mah pan geus terkenal di Mekah atuh. Atuh hooh cak Abu Sufyan nu teu nyaho. Mabok aya di sia. Ulah loba omong sia. Kahayang aing mah malaikat teh turun lah ka aing. Kok ka Muhammad sih? Tapi eta kurang mun didengekeun yastamiuna Al-Qur'an ngadengekeun eta ngeunaheun keur mah Muhammad nu sorana ngeunaheun. Haji eta bahasa-bahasana heuh emang ge. Jadi di aralem tah geus ulah loba omong sia. Tuh karari itu deh tah ieu lah kupar-kupar Mekah teh kos sekarang itu. Mentak wa minhum may yastami'u ilaik. Tina sawarehna kupar Mekah nu tadi dicaritakeun teh aya kupar anu sok ngadengekeun ka anjeun Muhammad iza qara'ta di mana anjeun maca Quran. Cuman waja'alna ala qulubihim akinatan ku kaula nu agung cek Allah geus dijadikeun hatena teh akinatan tutup-tutup. Alayabqahum wal maham kana Al-Qur'an hiji hatena geus diceplok ditutup wa fi adzanihim wa qara jeung ceulina ge geus ditutupan moal daekeun ngadengekeun. Dina ngadengekeun ge ngan sakadar geugeuyan geugeuyan hungkul. Kok atuh ku Kangjeng ku Gusti Allah dikitukeun sebabnya na mengarahkan sabab-sabab pitutupeun. Allah manutupeun hatena sote, Allah manutupan ceulina sote lantarannya nangis nyieun sebab kana nu bakal ditutupan ku Gusti Allah. Kayaning nyana buang kawarah jasa, kayaning nyana teh ngamusuhan jasa ka Kangjeng Nabi. Etalah sabab kana tutup-tutup na hate, tutup-tutup na ceuli teu bisa ngadengekeun Al-Qur'an nu bener dengan hati nurani, dengan lemah, dengan sadar henteu geus ceuli na ditutupan ku Gusti Allah, hatena teh ditutup ku Gusti Allah. Nyaho mah nyaho bae ka Al-Qur'an tapi ngeridit mah terus bae. Eta tah. Nyaho mah nyaho bae kana hukum teh, nyaho mah nyaho bae, kenal mah kenal bae kana hukum, tapi hatena ku Gusti Allah geus ditendenan akina, ceulina ku Gusti Allah geus ditendenan tutup-tutup. Nah ieu lawa minhum tina sawarehna kupar Mekah teh aya kupar, aya kafir nu sok ngadengekeun bacaan-bacaan anjeun Muhammad di mana anjeun maca Quran, tetapi waja'alna ala qulubihim ku kaula hatena geus ditendenan akinatan aktiatan tutup-tutup sehingga temuka naon bae hukum nu aya dina Al-Qur'an teh teh ditarima. La yafqahu kana yen moal maham kana Al-Qur'an teu hayangeun nya nama paham Al-Qur'an. Bahkan wa fi adzalihim wa qaradina ceulina ge geus ditendenan tutup-tutup, geus disumbat, geus teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an. Urang masa kieu mah alhamdulillahirabbil alamin. Nikmat urang saminggu sapali ngadengekeun Al-Qur'an. Sebalik eueuh deui Al-Qur'an. Saminggu sakali bae geus kadengekeun Al-Qur'an. Geus fala yasma'unahu sami'a qabuli. Henteu ngadengekeun kalawan ngadenge narima. Ngadenge teh didengekeun ngeunahna bae. Ngadengekeun teh didengekeun sakadar saliwat doang. Ngadengekeun teh seperti angin lalu bae. Padahal Al-Qur'an teh kapan kalamullah. Eta kufar Mekah baheula. Hampir teu beda jeung urang kuari. Quran didengekeun tapi dipahami henteu. Dipahami kurang ala kadar doang. Setelah paham teu dipake. Buktina mun make kada Al-Qur'an bentuk negara lain kos kieu. Ieu keur carita. Atau tarolah bentuk negara mah geus kesepakatan baheula atuh jujur jeung adil mun bener teh mah nyana make Al-Qur'an. Ja pamarentah nage mayoritas Islam, bahkan aya kiaian, bahkan aya ustadan di DPR nage loba ustad loba kiaian, tapi ternyata berita nu kahandap korupsi jeung korupsi, maling jeung maling bae teu make berarti ka Al-Qur'an. Di luhur teu make, masyarakat nage teu make sarua. Mabok ambalaya, zina terus bae, judi terus bae. Ieu hukum Al-Qur'an deuk dikamanakeun coba. Urang sakadar panggil Muammar, sabaraha duit si Muammar teh? Sabaraha duit? Ayo, 3 juta, 5 juta, panggil, 10 juta, panggil. Dengekeun. Oh nya ngeunah. Oh nya ngeunah. Luar biasa nya ngadengek-dengek nya nangan. Wala taqrabu zina innahu kana fahisyah. Cak Muammar teh, ai prak teh beres bulu dan jararina. Eta pan tadi tah tadi tah wala taqrabu zina. Wala taqrabu zina. Tah wala taqrabu zina. Tapi hukum dek di kamana? Deres keneh nu sok maca mah urang mah maca ge geus cara. Maca Quran teh lamun sapoe sajuz atuh bener sabulan sakali tamat. Sajuz teh sakedeung jasa. Lamun urang macana lancar mangan sakadar 15 menit tarolah besi patek trok 20 menit tarolah diradat disederhanakeun setengah jam tarolah jaga sekolot sajam 24 jam sapoe sapeuting maknya henteu bisa sajam-sajam acan yang maca Quran bakal diseret ku malaikat. Haji maju. Wah, ngageter-geter nyana. Ulah ngageter sia. Sabaraha umur sia? 70. Potong masa balik sabaraha? 70 cokot 15. Hitung. Malaikat bae hitung sia ka aing. Aduh Gusti. 55. Sabaraha kali tamat salila hirup sia Quran ah. Ayo. Quran sabaraha juz kabehna? Hah, pemain Belanda nu paling hebat siapa pemain bola? Nyahoan. Ruud Gullit cenah. Kenalan keneh ka tokoh bola dibandingkeun jaka surat Al-Qur'an. Masya Allah. Pemain Inggris nu paling hebat saha? Nyahoan. Kanu kos karar itu mah nyahoan. Luar biasa riwayat-riwayat bola nyahoan ti mimiti si Pele datang ka si Pelu. Nyahoan kabeh luar biasa. Tah ka Al-Qur'an mah kunaon teu nyaho. Engke dijejeleh ku malaikat sia teu bisa 10 menit 10 menit acan sapoe maca Quran. Di televisi sia sabaraha jam ha? Di televisi sabaraha jam sia? Dijejeleh engke urang. Masya Allah. Mumpung kuari urang can paeh. Gas. Balik ngaji Quran cecekel. Cekel bae geus. Cak pamajikan ka mana ka haji mawa Quran. Loba omong sia. Aing deuk ieu ya, aing resep Quran ya, cek kiai ge. Baca tuh. Aing teu kabaca, cek kiai mah. Mata geus rabun-rabun teu kabaca hurufna ngagebleg. Ayeuna leuh si Mbak caang tah mah. Sial jasa. Cek pamajikan ka haji tolol. Ka Quran mah geus ngagebleg, ai ka bujur masih keneh nyata. Nyawa aing jadi kieu ye hirup. Eh ka kula kumaha jelas teu? Kurang geus sia. Kurang jelas. Aduh, aya teh mah jeung urang Subang teh ku jelas tah jeung urang Lampung putih. Sanajan bari sok marah bae ge aing resep ka marahna puguh. Eta kos kitu urang bakal disidang. Ya Allah, ya Rabb. Tidak kadengekeun Al-Qur'an. Dina kitab Taurat aya bahasa kieu, ya abdi ama tastahi minni. Wahai hamba kaula, apakah anjeun teu isin ka kaula? Cak Allah dina kitab Taurat. Yatika kitabu ba'di ikhwanika wa anta fit tariq tamshi fata'dilu 'anit tariq wa taqudu li ajlihi wa taqra'uhu wa tadabburuhu wa li ajlihi wa taqra'uhu wa tadabburuhu harfan harfan wa tudabbiruhu harfan harfan hatta la yafutaka minhu syai'un. Dina kitab Taurat teh aya seperti eta. Diartianna wahai hamba kaula, apakah anjeun teh isin ka kaula? Datang ke anjeun surat ti sebagian dulur anjeun, surat ti babaturan anjeun, surat ti kanu pake kacita ku anjeun, anjeun kabeneran keur aya di jalan lempang patadilu ane tarik anjeun minggir heula watakudu diuk heula nek maca surat eta wataqra'uhu jeung anjeun maca watudabiruhu harpan-harpan sahurup sahurup eueuh nu kaliwat hatta la yuputaka bin syai'un. Mani taliti luar biasa. Wa hadza kitabi, ieu pan kitab kaula anzaltuhu ilaika, diturunkeun ka anjeun ieu kitab. Anzurukum fasaltu laka minal qaul, kaula neuleukeun ka anjeun ngajelaskeun ka anjeun tina ucapan-ucapan wa kam karrartu alaik fihi litata'ammala tulahu wa 'ardahu summa anta muridun nahnu. Geus sababaraha kali ku aing supaya dipikir gede jeung panjangna jeung jerona, tapi summa anta muridun anhu. Kunaon anjeun ngabalir tina kitab kaula? Apa kuntu ahwanu alaik min ba'di ikhwanik? Apakah aing teh leuwih hina tibatan dulur maneh nu nyuratan? Coba eta. Lamun ku urang kuari di bahasa urangkeun nu sederhana, urang keur lempang di jalan jol bae aya babaturan urang, punten ieu teh Mang Udin teh nya, oh ieu ieu Juned aya naon ieu ieu aya surat ieu, coba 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 barang di deuleu si pengirimna teh Sarwiti. Keur di jalan teh, keur di jalan cek Juned, din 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 kasih sila ka kasih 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 aya ieu surat, aduh lain samarangan diuk dibuka surat. Eh sia negara ke mana kanu mawana kula mah cenah negara ka ke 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 tunggu tunggu ya ya rokok teh rokok teh rokok ya ongkos aya boh di kieu 100 ribuan yeuh set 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 aya nu cokot 10 ribu tah. Gaya pengusaha teh kos gitu, pengusaha pelit teh kos gitu. 100 200 210 ah ya sial jasa nu bawa surat teh ku galedeg. Cek Juned teh din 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 kasih sila kasih si kasih kasih baca orang baca heula surat neangan coba tempat anu ngeunah tempat nu ngeunah belah di dieu di mah loba nu liwat tentrem baca. Berlayang tak bersayap, berjalan tak berkaki. Ieu mah kamang-mang. Datanglah sepucuk surat ini ke pangkuanmu Juned. Tak ada lain kecuali untuk menyatakan isi kandungan hatiku. Setelah pertemuan kita di pengkolan pada malam hari, disertai dengan rincik-rincik hujan. Dari situlah hatiku bergetar, ingin menyatakan isi kandung. Tidak ada lain kecuali I love you Juned. Aduh, si Juned tadi geus seuri sorangan. Hehehe. Ngan teu paeh doang gimana. Surat daging ngalipet daging lalaunan. Tah, siap pernah disuratan semacam eta bungahna luar biasa. Sanggesta bunga, sanggesta bunga, macana ge ka liwat saya tiga-tiga acan. Andai kata aya suara-suara nu ngaganggu, pasti suara nu ngaganggu eta, hei gandeng sia. Disentak ku sia. Andai kata rada poek, pasti meuli baterai heula sorotan ku sia. Kusu jasa sia eta disuratan ku eta. Bandingkeun jeung aing nyuratan make surat aing Taurat. Mun baheula kuari mah sarua bae, bandingkeun jeung surat aing ka sia Al-Qur'an. Pernah sia husu sahusu maca surat ti kabogoh sia? Pernah sia teh ieu bener-bener luar biasa naon kitu ngaranna memahami Al-Qur'an sakumaha memahami bahasa kabogoh sia? Urang bakal dikitu-kitu engke teh di akhirat. Bakal dikitu-kitu. Haji tadi sabara kali maca Quran sapoe? Sabaraja. Pernah teu disuratan ku babaturan? Pernah. Ku saha? Rekan usaha. Kumaha eta maneh maca maca surat oh luar biasa husu jasa. Sebab didinya aya kauntungan kula disuratan ku ti Bandung cek cenah teh ya, di dalam suratna tidak ada lain engkau harus mengirim barang. Udahlah urusan urusan harga diatur saja. Andai kata di situ suka dikeluarkan satu pasang sendal itu 20, udah saya beli 40. Udah nanti datang barang saya transfer uangnya. Pan eta sia husu jasa lain husu-husu deui. Woh, di otak teh anu geus kabayang lain duit Innova. Husu jasa husu, aya nu kaliwat eueuh. Tah eta teh. Atawa surat di atasan ka bawahan, atawa surat perintah aya nu kaliwat dibaca moal aya kabeh ge. Husu husu jasa. Resep lain resep-resep deui lantaran aya keuntungan anu luar biasa. Haji sia maca Quran teh eta pan surat ti aing husu tante. Haji. Henteu. Osok dibaca. Carang. Boga Qur'anna leungit. Eta dibandingkan ke orang surat ti kabogoh, surat ti rekan usaha, surat ti atasan, husu luar biasa macana. Padahal hanya sakicep keuntungan dunia, tapi Al-Quran nu bakal jadi keuntungan akhirat teu pernah dideuleu-deuleu acan. Andai kata dideuleu salah makrojna, andai kata geus bener teu husu deui macana. Deuk kumaha sia ieu hirup? Urang lamun deuk kitu-kitu coba di akhirat deuk kumaha, menta tulung ka saha? Nah, nu mantak gunakeun coba sesa hirup kuari nu geus umur 60 tahun geus ulah kaluar-luar di kamar bae. Geus ulah kaluar-luar aing mah deuk di kamar bae. Bebeja ka anakna, abah deuk di kamar bae. Emang kunaon? Kawin deui jeung nu anyar. Tah, baca Quran teu bisa, loba ustad di lembur. Cenah hese jasa janeanganana anu aya kula mah teu pernah. Pernah mimiti ge maca Iqra aya ngejah aya. Mantak naon atuh selangkeun waktu atau guruna datangkeun ka imah dan ka dieu kunaon ngaji baheula malah baji dor ieu lah ngaku bae hayu hayang bisa maca Quran udah daek magahan mamang di dieu atuh daek bae mamang macan pernah jasa bisa maca Quran mamang mah kudu ti Iqra heula atuh mang ngaji geus pokona mah bayaran sabaraha jago tuh sia masuk aju bayaran kitu sabaraha atuh bayaranna cek usapan ku ge boga anak pemajikan ku karena Allah bae oh angel ka bisa karena sebab kulana teu giat. Aduh aing rek neangan ustad karena Allah bae di mana ieu ustad moal manggih Pak Haji karena Allah mah moal manggih ku ari mah tuh geus pasti ini kos kitu bae. Jaga satu siap angka naiknya heeh tuh mulai eta teh hiji huruf dibayarna 10 lamun bebeneran macana mudhoafah ditikel-tikel bisa bimiatin 700 derajat. Aki-aki nu kakarak ngaji alif ba sing hade bae sing hade guruna artina guruna teh ulah nu suing lamun nu suing alif Engke kan Pak Haji na alif. Nih, alif. Atuh alif. Nih, alif sia, alif sia, alif aing, alif aing. Sia de guruna. Tah, ieu. Mulai Pak Haji alif batasa jim terus eta hiji huruf 10 datang ke khusu dibayar 700, datang ke bisa, Masya Allah luar biasa, pintu sorga terbuka. Bidadari geus Haji Junaid. Allah karim. Gas aing mah nonton TV, aing endek ngagunakeun waktu aing, ngamangpaatkeun waktu aing. Jati leuletik aing nonton TV bae ja kos kieu keneh. Aing dek ngamangpaatkeun waktu aing, mun aing dibere 63 ku Gusti 3 tahun deui aing paeh. Aing asal boga ridho Gusti bae. Los, TV jang sia ka anakna. Gantian nu bagus ka dieu. Ah, abah sepeleng tah naon ya abah. Bikin ke anakna, ha jang sia teh mah. Kunaon emang? Loba etaan, rumeuk cek nya eta. Loba sireuman, abah mah hayang nu jelas. Cih, ya abah kos kieu teh, aing lalagaan los jang sia. Moal aing. Aing moal ngadengekeun radio, moal ngadengekeun TV, aing maca Quran 3 tahun deui, aing mun galibna 3 tahun deui paeh, aing rugi can bisa maca Quran. Tah eta Ki Haji pohara jasa tah mah Ki Haji. Pohara jasa tah mah geus istimewa bae tah mah Ki Haji nu geus nu kos kitu mah. Masya Allah. Engke lamun di sidang Haji Junet maju. Ya, Pak. Berapa umur? 63, Pak. Barakali ieu maca Quran tamat da sapoe. Teu pernah pangan di akhir kula ieu bodoh. Haju kula ngayanan kitu ngaranna ngundang guru. Saha guruna? Aya Salim. Lim sia guruna heuh. Dibayar. Aya jangjingna nabi bayar ka dieu da henteu. Ah geus. Bener bener ya. Geus datang ka mana? Alhamdulillah bisa maca Quran. Jadi kula kuari mah maca Quran lantaran atuh awal-awal anyar-anyar bisa nangis kula mah ieu mah deuleu bae di imah kula geus eueuh TV eueuh radio. Kula mah ngahaja bae ieu mah maca Quran bae tah 3 tahun kula maca Quran. Masya Allah eta nu umur 60 tahun teh bajidor jana di Jakarta baheula main dadu, main remi dan lain sebagainya. Eta teh aku baca Quran 3 tahun tobat bebeneran geus sorga. Ya Allah ya Rabbi, aya deui bahasa kieu, ya abdi, hei hamba kaula cak Gusti Allah, yaksidu ilaika ba'du ikhwanika wa tuqbilu alaihi bikulli wajhika wa tusgi ila hadithihi bikulli qalbika fa in takallama mutakallimun aw shaghalaka shaghilun min hadithihi aw mata ilaihi an kuffa. Hei hamba kaula, aya nu datang ka anjeun babaturan anjeun luar biasa ku anjeun dihormatna, anjeun menghadap ke seluruh awak anjeun, hate anjeun ge luar biasa ngadengekeun kana caritaan-caritaanana. Andai kata aya anu ngaganggu hiji jelema anu cacarita di deket anjeun pasti ku anjeun teh dihilingkeun an kupa cicing sia atau indit sia. Kuhusu-husuna ngobrol jeung dulur sia, kuhusu-husuna ngobrol jeung babaturan sia. Wa wa ana za muqbilun alik. Hei, aing tiapan ngahareup ka anjeun wa muhadditsun laka anu cacarita ka anjeun wa anta muridun anni biqalbik. Tapi anjeun ngabalieur ti kaula ku hate anjeun. Aja'altani ahwana alaik min ba'di ikhwanika ta'ala Allahu an dzalik. Apakah anjeun ngajadikeun ka aing cak Allah ka kaula leuwih hina tibatan batur sia? Coba eta mun urang dikitu-kitu di akhirat. Bandingkeun sia waktu keur datang babaturan sia. Ngahormatna sia ka babaturan sia datang ka luar biasa, dirapihan kursi, dilapihan meja, didiukeun di tempat anu istimewa. Maneh ngahareupna teh ku seluruh awak maneh, wajah maneh disanghareupkeun ka babaturan sia, hate anjeun ngadengekeun, ceuli anjeun ngadengekeun ucapanana. Eueuh lu kaliwat ade kata anu ngaganggu, nu gagangguna kam dihilingkeun kapan ku sia. Pan aing teh geus kahareup ka sia terus-terusan, kok sia teu daek ngahormat ka aing? Tah sia, awas sia ku aing sia. Apakah aing teh leuwih hina tibatan batur sia? Mun urang di kitu-kitu jaga engke di akhirat pikumaha. Masya Allah, Masya Allah. Nah iyalah nu mantak coba Al-Quran. Al-Quran masih ngade. Urang manggih tulisan Al-Quran di jalan, urang na teu boga wudu, komo boga wudu mah ieu teu boga wudu, cokot bae, kajen teu boga wudu ge. Cenah boga hadas gede, cokot bae. Kunaon eta Al-Quran sing hade, besi pajar ngahinakeun urang ka Al-Quran. Allah Maha uninga, abdi ngahormat ka Al-Quran sanajan teu boga wudu, cokot, simpen di tempat luhur. Quran mah henteu meunang ditendenan duit di dieuna sing hade, Quran mah lain deui. Quran mah teu meunang ditumpangan ku nu nanaon sing hade ieu Quran di luhurna ditumpangan kitab fikih, kitab nahwu teu meunang. Komo ku majalah-majalah lain deui Quran. Mawa Quran mah sing hade henteu meunang sambarangan, kudu benar-benar penuh takzim. Ditendeunlah kurang nu pangluhur-luhurna. Ieu lah Al-Qur'anul Karim. Baca kurang Al-Quran, Allah Maha uninga, Gusti pantes jasa nu geus kolot mah komo nu ngora. Pantes salat a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Aya anak da kadenya bah bah bah. Neng abah keur maca Quran. Ne ya ya ti emak ye. Naon? Da duit balanja cenah. Balanja. Nu aya bae lah di emak di ditu. Bejakeun ka mancana nu aya bae. Abah sia kos kitu jasa. Jaga deh. Duit balanja gegeran. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Jol bae pemajikanana. Haji. Kaji. Ayeuna ulah ngaji bae. Tadi aya budak datang tadi minta duit balanja. Aya. Mana? Nu aya bae, nu aya bae, nu aya bae, tiba heula nu aya bae. Betul ngaji bae. Balanja. Ya, sadaqallahul azim. Sana geus geus acan saayat geus sadaqallahul azim. Ah, gara-gara sia tah duit balanja tah. Deh, deh, di hareupeun TV kotrek. 2 jam di hareupeun TV. Maca Quran saayat teh anggeus. Ai di TV 2 jam. Saeta engke bakalna di sidang ke di hareupeun. Sabaraha ayat sia maca Quran? Saayat teh anggeus. Ayo Quran tadi anggeuskeun. Atuh pan kaganggu ku pamajikan. Atuh beres mere duit atuh ka mana? Hareupeun TV. Aju anggeus, anggeus. Di sidang. Di sidang sia di sidang, Masya Allah karim. Sing hade, sing hade. Sing hade nu can bisa maca Quran belajar. Nu geus bisa maca Quran mantes salat baca. Ulah datang ka teu maca atawa dihususkeun. Aing mah maca Quran teh geus boga waktu khusus jam sabaraha? Jam 3 peuting batur hees aing kerek. Maca. Ya Allah, ieu Quran lamun kurang dibaraca kabeh leuleus hate leuleus. Pejabat ge lamun sering maca Quran leuleus hate. Leuleus moal daekeun maling leutik-leutik mah komo. Ya kari, ya Quran. Mulailah urang manfaatkan waktu urang kadanan ku ditalar baca mun urang nusuk ka mushola aki-aki atau ke masjid. Quran teuntun di luhur ke memeh salat atau anta salat ala kadar membaca bae. Ala kadar baca. Komo lamun memeh mao memeh sare maca surat Alif Lam Mim Tanzil jeung Tabarok. Tah mah geus maklum jasa tah mah. Memeh sare teh urang maca a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftarahu bal huwal haqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Allahu alladzi khalaqas samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyamin tsumma istawa 'alal 'arsy. Ma lakum min dunihi min waliyyin wa la syafi'in afala tatadhakkarun. Yudabbirul amra minas samai ilal ardi tsumma ya'ruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Dzalika 'alimul ghaibi wasyahadatil 'azizur rahim. Alladzi ahsana kulla syai'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin. Tsumma ja'ala nasahu min sulalatin ma'in mahin. Atuh anggeus datang ka anggeus mah datang ka asar ieu mah. Baca ta memeh sare sabalik. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Terus datang ka anggeus. Kumaha emang eta mun maca surat eta kumaha? Engke urang di jero kubur eta surat eta ngarupa. Ngarupa jadi malaikat Al-Qur'an eta. Fasyafa'ahu maka nyana nyapaatan nulungan nyana geus cicing bae di dinya jol we malaikat. Man rabbuka? Ih, tanya sembarangan. Cek malaikat gitu ya. Alif lam mim tanzil tabarak ieu kulai. Bejakeun ka pangeran. Kaula ieu termasuk Al-Qur'an apa lain? Lamun kaula termasuk Al-Qur'an, Kangjeng Nabi Muhammad pernah nyaritakeun bakal nyapaatan ka jelema nu sok maca memeh sare. Sedangkan kula selalu dibaca, kula teh jadi saksi. Andai kata kula lain Al-Qur'anul Karim, hapus kula, ulah diayakeun dina Al-Qur'an. Nyana bebeja kos kitu, bejakeun sia ka ditu. Ye, cak kira aing mah tugasna nanya. Ah, ulah sok tanya sembarangan. Tinggal urang we nuhun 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 salamat. Hiji. Geus beres jana indit tukang nanya. Nomor kaduana. Bilatung-bilatung jeung cacing-cacing nu endek ka nyana. Ku nyana dikoe. Hei, bilatung. Maka jeung wawanianan sia Noel-Noel eta. Aing teh tabarok. Aing teh alif lam mim tanzil nu cak Kangjeng Nabi Muhammad mun dibaca memeh sare tah eta teh dijamin moal dikukumahakeun di jero kuburanna pan aing saksina. Can kiamat mah eta tahadamna kieu bae di dinya. Kieu bae di dinya di kuburan. Engke nyambung-nyambung deui pas dek ditimbang amal. Timbang amalnya nak kalinya guji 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 guji. Nya geus dadah we, tenang je, tenang je. Aduh, coba eta teu ngeunaheun kumaha. Meme sare alif lam mim tanzil jeung tabarok eta mah pan sering jasa eta mah diceramahkeun ku kiaina. Ai kiaina ge emang tilok maca ieu. Atuh teu nyambung. Gusti. Nah iyalah wayahna, wayahna wayahna komo nu geus kolot mah. Geus baca di tamah lah tuh aya ieu dina majmu nu mantak dipuat di Majmu Syarif eta teh supaya dibaca hampang. Geus itu talar mah geus ngalawudu heula. Langsung bae memesare bismillah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Am yaqulu iftarahu bal huwal haqqu min rabbika ya qaumam. Ah. Atau Lai. Am yaqulu iftarahu. Cek pamajikan anak haji. Heuh aing kos kitu atuh geus. Kula geus teu make celana ieu. Buringas deui eta Ki Haji. Ngadenge teu make celana buringas. Ah geus tah sadaqallahul azim. Ki Haji oplok eta mah tuh. Ngadenge teh pamajikanna ongkoh eta ngomong kos kitu deui. Masya Allah, manis sawadak teh cemrok. Eleh bae eta padahal eta Allah keur ngomong ka urang eleh urang ku makhlukna. Eleh padahal urang teh kuman cakuran teh keur ngobrol jeung Gusti Allah, urang teh keur ngobrol jeung Gusti Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Eta kalamullah. Alif lam mim tanzilul kitab, alif lam mim tanzilul kitab la raiba fihi min rabbil alamin. Eta keur ngobrol jeung Allah. Lamun waliullah mah geus lupa daratan, geus teu inget naon. Ayo urang mah nu pamajikan sabadak geus ular kieu we. Tanzilul kitab la raiba fihi. Am yaqul. Aja muka calana di hareupeun nyana deui. Aduh geus kieu bae. Quran hampir teu kaluhurkeun. Sadaqallahul azim. Ya Allah ya Karim. Al-Quran baca. Ulah datang ka anak urang besi encan bisaeun maca Quran keseu-keseukeun. Quran siap baca. Ganjaranana nya anaknya bapak. Lain letik-letik ganjaran. Tes urang. Geus sabaraha bulan sia ngaji di ustad eta? Aya 5 bulan mah. Coba dites. Emang abah bisa? Atau dek ngetes gua. Cak anak mah. Abah ge hayang bisa. Maji bah atuh. Tadi itu ka ustad isin abah mah tuh dasar abah neraka atuh. Ih, eleh ku anak baca tes kurang anak nah ya bisa datang ke mana? Geus bisa ya budak maca makrotnya kudu rapih. Bikan tadi tuh ke mana? Ka Cisoka, ka Badussalam atau ke Badul Wase atau ka ka Ustaz Sodikin atau ka ditu ke Banten geus. Ayo ke Banten geus ya. Wuh di Banten mah koplaknya beda buleud. Pokona buleud. Ayo geus ka ditu. Ah, bikin anak urang geus. Ulah dimusabaqahkeun asal bisa bae maca Quran. Masya Allah. Atuh aing makhrajna rapi maca Quran ge urangna ge nu maca ngeunaheun ieu. Atuh geuna nu macana ge. Eta nu sok teu ngeunaheun atuh emang nyana ge maca teu ngeunaheun ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bara-bara batur nyana ge geus teu ngeunaheun. Teu ngeunaheun. Masyaallah bacana ieu wa minhum may yastami'u ilaik. Dina sawarena kupar Mekah teh aya kafir anu sok ngadengekeun ka anjeun Muhammad di mana anjeun maca Quran cuman waja'alna ala qulubihim makinnah ngan kami nu agung cek Gusti Allah geus kajadikeun tutup-tutup ka jero hatena supaya henteu bisa mahamkeun kana Al-Qur'an celina deui dicocokan nu mantak ku Gusti diperlakukeun seperti eta lantaran nyanana nyieun sabab-sabab mengarahkan dinya. Wa iyyarau kulla ayatin la yu'minu biha. Lamun manehna neuleuh kana sakabeh ayat tetep bae anjeunna moal ngimankeun ka eta ayat. Hatta idza ja'uka sehingga di mana-mana aranjeunna datang ka anjeun dek maduan ka anjeun yaqulul ladzina kafaru maka ngaromong lah jelema nu kalalapir teh Muhammad Muhammad nu sok dibaca ku anjeun teh horenganan bahasa kos kitu mah kami ge geus nyaho di buku-buku nu ku kami sok dibaca in hadza illa asatirul awwalin teu aya tah Muhammad Al-Qur'an nu sok dibaca ku anjeun mah in illa asatirul awalin kecuali eta mah dongeng-dongeng ucapan-ucapan kaum-kaum nu baraheula eta mah ucapan-ucapan pika serieun eta mah ucapan-ucapan pika aneh eta mah hanya sekedar dongeng-dongeng doang. Masya Allah. Hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu wa yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Ayat ini diturunkan ka Abi Thalib. Abi Thalib teh paman Kangjeng Nabi 10 bersaudara pamanna teh di antarana Abi Thalib. Setelah teh aya Ki Abdul Muthalib aki Kangjeng Nabi nu ngurusan Kangjeng Nabi dipundut ku Gusti Allah ku ari Abu Thalib anu bertandang selaku paman ngurusan Kangjeng Nabi terus diurus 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 hanjakal teh dibere hidayah ku Gusti Allah sehingga ngurusan mah ngurusan bae bentuk ngurusanana henteu lalawora lain sederhana bahkan anu ndek ngahancurkeun Kangjeng Nabi nyana jadi kalang dadana anu ndek ngarusak Kangjeng Nabi nyana kalang dadana anu ngahinakeun ka Kangjeng Nabi nyana kalang dadana anu endek ngebahayakeun ka Kangjeng Nabi milaraan nganjerikeun nyana dihareup kalang dadana tapi rahasia Allah teu iman. Mamang nu jadi kalang dada. Aya naon ti Abu Jahal nyana kalang dadana. Aya naon ti Abu Sufyan nyana kalang dadana. Ti berbagai kanyeri-kanyeri nyana nu tandang di hareup. Bahkan nyana pidato, saudara-saudara sekalian, jangan coba-coba Muhammad diganggu berhadapan dengan saya Abu Thalib. Tapi teu iman. Masya Allah keri. Rahasia Allah soal iman mah hese jasa. Nu mantak eta lain lalagaan ketika berbaring Kangjeng Nabi aya di belah katuhu Abu Jahal belah kenca. Mang cek Kangjeng Nabi. Naon lo? Nu penting emam maca syahadat, percaya ke Allah, percaya ke abdi sebagai Rasul Allah, geus ku abdi dijamin di akhirat. Abdi teh alo emang diangkat jadi Rasul, sok geura maca dua kalimat syahadat ditungtun ku abdi. Endek Abu Jahal, Abu Talib dan endek ditoel ku Abu Jahal. Macem-macem. Ulah sok sembarangan so syahadat syahadat gengsi atuh. Henteu deui. Toel deui ku Kangjeng Mang. Coba syahadat bae abdi nu tanggung jawab sebagai Allah di akhirat geus ka Gusti Allah. Ulah aya kukumaha geus abdi siap tandang di akhirat. Allah teh kumaha abdi jang emang mah. Endek maca dua kalimat syahadat. Cek Abu Jahal. Sembarangan sok syahadat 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 na bae. 3 kali kitu. Hos pae. Kangjeng Nabi nyegruk cerik lain jeung cerikan naon teu iman. Tegor ku Gusti Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Hei Muhammad, innaka la tahdi, anjeun teu bisa mere hidayah. Innaka la tahdi man ahbabta, ka mamang anjeun Abu Thalib. Anu ka anjeun dipake ka cinta, walakinnallaha yahdi man yasha, tapi Allah nu mere hidayah. Tinggalkeun. Kangjeng Nabi bari loyoh ninggalkeun pepegatan ti kuari jeung di akhirat terus. Merenung Kangjeng Nabi kieu nu ngurusan, nu jadi kalang dada, anu pohara jasa cintaeunana, hanjakal teu iman. Cek Gusti Allah ulah deui kakarak mamang. Tuh anak Nabi, anak Nabi Nuh Kanan, darah daging. Wayah teu dibere hidayah mah henteu bae. Wayah teu dibere hidayah mah henteu bae. Ulah deui kakarak mamang, kakarak Kangjeng Nabi reda. Oh jahe. Geus teu bodoh. Nah ieu lah. Turun ayat ieu teh gara-gara mangna Abu Thalib. Abu Thalib teh luar biasa jadi kalang dada Kangjeng Nabi, tapi nyana nyegah. Ai iman mah ulah ka Muhammad coba eta. Cek Abu Thalib ai digalakan ulah Muhammad, dihina ulah eta Muhammad teh, dinyenyeri ulah eta Muhammad alo aing teh, tapi sia iman mah ka Muhammad ulah deui. Yo. Eta kos kitu eta Abu Thalib eta. Iman mah ulah, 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 ulah. Dengekeun mah ku sia teh nanaon caritaan Muhammad nu aneh-aneh. Ku sia perhatikan mah henteu nanaon, tapi aya dituturkeun mah ulah. Cek Abu Thalib, Masya Allah, mahal jasa hidayah. Tak turun ayat ieu. Wa hum yanhauna kafir Mekah di antarana Abu Thalib yanhauna nyarargah ka manusia anu dina iman ka Kangjeng Nabi nuturkeun ka Kangjeng Nabi wa yanhauna jeung ngajauhan kufar Mekah teh anu ti Kangjeng Nabi ane teu arariman ka Kangjeng Nabi. Wa in teu aya yuhlikuna rarusakna kufar Mekah teh ku sebab ngajauhan jeung nyararegah teh ila anfusahum kecuali ka dirina. Nyana teh iman ka Kangjeng Nabi rusak, nu rusak teh dirina ngan wa ma yasurun. Nyana keur ngarusak dirina teh teu nyahueun bahwa dirina keur ngarusak. Teu iman ka Kangjeng Nabi nyilakakeun diri. Teu nuturkeun Kangjeng Nabi cilaka dirina. Teu nuturkeun ka Kangjeng Nabi cilaka ngan nyana teu nyahueun bahwa dirina cilaka ku sebab teu nuturkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang mah jauh zaman ti Kangjeng Nabi tepi ka ayeuna, tapi alhamdulillahirabbil mahal ya hidayah, mahal ya, Masya Allah. Nu mantak ti lembur mana bae daek datang ka dieu aya imanan. Aya ngadengekeun coba-coba ucapan-ucapan Gusti Allah, kalam-kalam Allah dina Al-Qur'an jeung dina fikihna. Eta teh anu ngetuk hate urang iman. Urang teh dibawa ku iman. Gede tante tak iman. Wallahu alam botak botak iman. Dibawa ku iman urang ka dieu teh. Hayu geus datang ka dieu tuh macam-macam kumaha imanna bae. Aya nu aing mah di tengah bae gede berarti imanna tah. Aya nu di tangkal Ambon bae rada leutik kumaha imanna. Aya nu di mobil bae kuari ngajina lah geus sarua bae cenah ceuk gengsi aing mah kan atuh leutik jasa tah mah imanna. Aya nu di jauh bae henteu ka dieu. Henteu ka dieu di imahna masing-masing bung aing mah ka dinya mah izin, aing mah kolot ceuk di imah bae. Atuh tah mah kahalagan ku gengsi ngan tetep bae aya imanan. Oh masalah sih, oh masalah tambah ukur ku sorangan bae, ukur ku sorangan jangan di tengah ge emang lah minggu hareup mah moal cenah hareudang ya kan anu keluar atuh macem-macem bae. Aya nu geus pasrah diri aing mah capek hareudang panas dek di tengah bae mah nyepaeh cenah di tengah. Aya nu kitu bae tah mah nekat meureun teman-teman tuh Masya Allah. Jadi bawa ku iman urang teh, iman urang teh ngomong ngaroweco, pang ojah heueuh, ojah heueuh, ojah heueuh, ojah heueuh. Pengenalan iman teh melalui Al-Qur'an, melalui fikih. Oh, nikmatin iman subur, al imanu yazid wa yanqus. Kadang-kadang nambah, kadang-kadang kurang. Mantak sing hade tah, urang dek maot cara tadi sing hade. Nu kira-kira bangsa ahli lain ahli Allah ulah dideketkeun ka nu sakarat. Buktina Abu Jahal tadi tah. Abu Jahal ulah beusi engke urang naudzubillah min zalik keur sakarat datang tukang main nu babaturan jeung urang. Urang jawara ge bae babaturan urang nu baheula hei sakarat sia. Ingat balak genep henteu? Kieu ku jadi inget-inget balak genep, balak genep, balak genep. Hos bae paeh coba cilaka sia. Ye, urang jadi anakna babaturan baheula bajidor ya ulah ulah. Ji aing hayang kapanggih, kapanggih haju gegeran ulah cicing dinya. Balik deui. Geus kapanggih tungtun, geus kaluar deui. Kaluar deui, balak genep ieu nyasar ge. Ulah, tapi pan lamun ahli Allah maka dia Waalaikum, waalaikumsalam. Nyana ge ngarenjag ieu. Ngarenjag didatangkan ahli Allah mah naon sebabna? Sebab geus teu hayangeun kopi, teu hayangeun teh, teu hayangeun rokok, teu hayangeun bakakak, teu hayangeun jeruk, teu hayangeun, hayangeun doa. Geus teu hayangeun nya mah coba ge bere bakakak, boro-boro bakakak aing si embak geus teu hayang cek dia teh. Hayangeun doa, doa, doa. Nyekelan ka ahli Allah biasa teh. Nasihat bagi ngeunaheun geus kuari mah ulah loba anu diinget, ulah loba anu dibaca hiji we Allah. Beda nasihat keur butuh mah langsung inget Allah. Keur kieu mah geus we tafwid, tafwid teh leuwih tina sagala-gala pasrahna ka Allah, fawid hu warumtan ya fawid tafwid garana. Geus we tafwid bae, tafwid teh pasrah jasa geus ka Allah. Artina pasrah jasa ka Allah? Bebeja bae di hate Gusti abdi baka Gusti teu mawa dosa, teu mawa danaon, teu boga amal ja abdi maka Gusti. Kumaha Gusti bae prak-prak aku kabeh di hareupeun Allah. Ulah ngaku hebat di hareupeun Allah. Aku dosa aya di abdi, kasalahan aya di abdi, tapi pan Gusti mah atuh pan maha hampura. Ka sorga abdi mah lain ahlina, ka neraka embung. Kumaha Gusti bae tah mah abdi mah. Jaka sorga teu pantes kos abdi mah dikasorgakeun, ka neraka ja panas abdi mah. Cak Allah tuh di tengah-tengah bae nya. Kumaha Gusti bae lah atuh, tengah ge atuh, asa ulah panas bae abdi mah. Kebal-kebal mah atuh kasorgakeun bae Gusti. Eta bahasa nipu Allah eta kos kitu mah. Cak Gus Dur nipu Allah Gus. Eta doa nipu Allah cak Gus Dur. Kos kitu teh ilahi lastulil firdausi ahla. Gusti abdi mah ka sorga jalain ahli wala aqwa ala nari jahim ka neraka jahim bejana panas teu kuat. Sakitu bae abdi mah lah geus bae Gusti abdi mah kumaha Gusti bae eta mah sakitu bae eta mah. Kamanakeun atuh terserah Gusti. Kasorgakeun bae tuh tertipu berarti Gusti. Sah teh Gus Dur aya-aya bae. Teh kitu nya sing hade keur sakarat bisi aya abah urang keur sakarat deuleu. Bapak urang baheula rada bajir loba babaturan ka situ tah. Toel ku urang mah. Di dieu bae mah ngobrolna ye bari ngarokok di luar. Ulah keuna di dieu teu betah. Teu betah. Mah ya santri ya, kiai. Oh, ngalayat. Toel deui ulah kebel-kebel. Pan eta kiai, kiai Golkar. Us ulah kebal-kebal ke nyaritakeun proposal deui. Geus bener-bener ahli ibadah kena di dinya. Moal jauh ahli ibadah mah ngomong nanti Allah tobat kitu bae Pak. Deres pan ngeunah. Geus janana ge beda, engke hampura wah geus dihampura ka Allah bae geus hampura. Geus pinuh ku nasihat Allah. Ta eta teh geunah contoh tah Kangjeng Nabi bae jeung Abu Jahal. Ta eta Abu Jahal tah nu menang. Singkirkeun singkirkeun singkirkeun. Tuh gitu. Eta mah keur carita zahir geus kuatan bae ku urang kuari batin urang iman urang ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing rajin-rajin jadidu imanakum bila ilaha illallah, anyarkeun iman anjeun ku maca la ilaha illallah. Ta ieu Al-Qur'an insyaallah kula minggu-minggu hareup. Jadi minggu saminggu deui informasi bae ti kuari bakal nyaba ka nagara anu di mana Quran diturunkeun, bakal nyaba ka nu mawa syariat ialah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakal nyaba ka Imam Ghazali nu boga kitab Ihya Ulumuddin, bakal nyaba ka nagara Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jadi lalakonna panjang tapi ke ngaji minggu hareup masih ngaji insyaallah. Kula berangkat nemun teu Salasa Rebo ke keputusanna poe isuk antara Salasa jeung Rebo. Taye berjumlah 92 urang, kiaina Ki Uding Putat milu, Kiai Haji Jamaludin Pandeglang milu. Tadi nama di dieu mah ngan kula dong kula Haji Yasin Ji Mu Haji Entoh tadi nama prak harayang milu kabeh. Jadi kabeh milu adik-adik kula berikut minantu minantu. Nah, Haji Rumdani Haji Opang kabeh milu. Nah, insyaallah urang luar nage hatung marilu loba Haji Firdaus milu termasuk Haji Epi, Haji Supendi, marilu termasuk Lurah Oji, keluarga jeung bapak-bapana. Kemudian atuh anak Haji Madhuri, marilu kabeh, kemudian Haji Ani, marilu. Terus lobaan jazadah nu milunya. Kemudian ti luarna atuh orang Cikarang, Haji Salim nu nyieun basement milu. Lobaan malahnya nama duka sabaraha urangna. Kemudian aduh ayeuna Haji Pandi, Haji Pandi nu sok ngaberangkatkeun haji teh kita ge sarua deui milu. Terus Haji Rosidi Ledung milu. Terus loba tah nu marilu teh tadi nama dek 20-an bae. Tapi hayang milu naik 50, hayang milu milu naik 60, hayang milu naik deui 90, geus tutup. Wari ge lamun dibuka di wasi keneh aya keneh bae loba keneh ke kakarak pertama ieu mah ta eta kakarak ke ieu pertama besi kumaha kumaha di ditu da besi naon gitu maksudna bercecer dan lain sebagainya. Kuari lamun dibuka bae nu lapor ka kaula loba jasa ieu nu hayang milu cak nya mah ka Bandung meureun. Ye. Eta ieu luar biasa ieu jadi lobaan gitu milu teh nya urang ketos aja atuh aya. Terus ya 90 urang lah, terus termasuk ti Bekasi ge aya deui Pak Joni teh ya. Nu baheula mobilna dipake ku urang naon karang-karana ngirim ke Yogyakarta teh kontainer. Wa eta milu deui nya ge duka opatan duka sabaraha. Jadi ieu alhamdulillah ti Pasir Gadung lagi aya marilu. Nah ieu jadi berjumlah 92. Jadi orang ngaji masih isuk insyaallah ngaji umroh ieu teh carita mah. Kemudian ngan bari ziarah tadi nama ka Yordan, Mesir, Yaman sekaligus. Ngan perena kebal teuing jadina. Tadina di Yordan aya Ashabul Kahfi, di Mesir aya apa kuburan Imam Syafi'i, Abu Darda, terus jeung berbagai-bagai ulama di Mesir. kemudian tadi hayang ke Palestina, hayang ke Masjidil Aqsa, kemudian hayang ka Yaman, di loba kuburan-kuburan para nabi jeung para wali, hayang ke Turki. Ternyata dihitung-hitung-hitung waktuna terlalu panjang, akhirnya cuman ke Baghdad, ke Iran, Mekah, Madinah. Teh sakitu ke minggu hareup masih ngaji, kemudian berangkat Selasa atau Rabu insyaallah. Jadi diperkirakan orang libur 2 minggu. Liburna 2 minggu, kemudian ngaji deui, moal kebal deui, Ramadan libur deui. Insyaallah, tapi loba kiai-kiai anu kakula ngomong ye. Ngomong teh lain naon cenah kiai, padahal mah cenah mun nguji-nguji ganjaran mah mendingan ngaji bae cenah. Dibandingkan jeung umroh mah sarua kula ge. Dina pikiran mah gedean ngaji sebenarnya mah ieu ganjaranna. Jeung nu mempertahankeun mah lain kiai, pedagang. Ulah cenah kiai ulah umroh, kebel amat 2 minggu dan aduh cenah kula lumayan ieu di dieu. Siapa kitu bae cik. Berbagai-bagai lah nu datang ka kula, ku kula ditampung termasuk sababaraha kiai anu meureunnanan sono bae ngaji teh kos kitu teh, sehingga nyada nyaritakeun beureunan gedean keneh ngaji dibanding jeung ziarah umroh bener. Ngan ieu mah insyaallah cuman sekali ieu kaditu mah kumaha Allah bae santaran sono jeung Tuan Syekh, sono jeung Imam Ghazali, sono jeung nu sok dihadiahan we segala Musa Al-Kazim, segala Junaidil Baghdadi, segala wah kubur eta nu sok dihadiahan terus unggal poe tah ieu deuk nyaba ka ditu. Ieu ge neruskeun lalakon almarhum Abah. Kula dek berangkat jeung Abah ka Baghdad geus pasini jasa, pas dek daftar terjadilah perang Teluk. Eta pas perang Teluk teh tahunan dek berangkat ka Baghdad. Ngan model akhirna loba nu kapanggih teh jeung almarhum jeung kula mah teu, tapi di ditu di Baghdad lain loba aya lah urang di ngan moal dicaritakeun eta mah kos kitu bah meureun geus kadong niat ka ditu. Aya tak urang dieu urang Banten anu ka Baghdad aju kapanggih. Kapanggih ge dongeng, dongeng jeung urang Arabna di dinya eta kapanggih tas Kidimyati. Kidimyati Cidahu mah geus jelas tah mah Ki Armin nu manggihanana. Ki Armin maka ditu naik pesawat barang datang ka Baghdad cek urang Arab di dinya cikeneh mah cenah balik saha Dimyati Cidahu ju sakiana. Itu kanyahoan daftarna deui. Kos kitulah eta tasreh jasa. Aju Abuyana dongeng deui di dieu, tapi tertentu Abuya ge dongeng aing mah tos ti ditu cecek eta teh. Entos ti Baghdad. Teu kapanggih jeung sesa, kapanggih jeung si Dimyati Cilongok doang. Kos kararitu ila berangkatna. Teu kanyararahoan. Kos kararitulah dongeng-dongeng anu kitu jelema-jelema kararitu. Urang ge ya kamari ge aya dongeng. Barang pas dongeng itu ji Bang eta di ditu bae nya nama di mah bukan nu ngora. Teu bareres jasa. Batur mah di kuburan wali nya mah dikontrakan. Teu beres urang Cikupa emang kararitu bae pagawean. Nah iyalah dibejakeun ti ayeuna bahwa ke minggu hareup sakali deui kemudian urang ngadoa mudah-mudahan kula disalametkeun sarombongan kabehan nu di dieu geus saralamet deui jeung urang sakumaha biasa urang bisa ngaji deui sakumaha biasa tetep ngaji saminggu hareup deui. Wallahu a'lam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba, wa la taj'al mutashabbihan alaina fanattabi'al hawa. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-salihin. Wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillah.